Para mitra sadaya urang lajeng kedei di waktos ka waktos di dinten ka dinten para mitra teu karaos waktos nyereleknya hiji tanda urang betah hirup di alam dunya mugi-mugi ka betah ieu urang sareng warmi disarengan ku ridho Allah amin ya rabbal alamin. Salajengna para mitra dongeng enteng nuju dihancak ku Mang Jaya teh carios nyambung judulna Getih karangan Ki Leuksa kitu nya atuh terus ke pengarang kahot kilek sama para mitra. Aduh, Mang Jaya ngaturkeun nuhun. Mangga ayeuna dongeng Getih atanapi Juri Gulu karangan Ki Leuksa dina bagian ka-18. Mangga lah tangetang hiburan pangbeberahmana kade ulah lali nu teu acan noel subscribe, loceng sareng like-na di toel bae. Anu eta para mitra sadaya atuh nu bade komen mangga nyerat bade komen taun bae oge mangga nyangakeun nu sering ngabagikeun Mang Jaya ngaturkeun rebu nuhun lak saketika bingahan mangga para mitra nyangakeun carios nyambung Getih karangan Ki Leuksa dina bagian ka 18. Mitra kaum dangu, wilujeng tepang dangu deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda carios nyambung judulna Getih karya Ki Leuksa. Ayeuna teh nincak bagian ka 18. Sumangga tu para mitra wilujeng ngabandungan ieu dongeng. Mudah-mudahan acara ieu tiasa nyugemakeun etang-etang hiburan pangbeberahna. Mangga nyangakeun carios nyambung judulna nyaeta Getih karya Ki Leuksa. Ucapkeun para mitra sadaya peutingna. Kira-kira liwat isa di imah buwar ti loba keneh jelema lantaran padewa jeung budewa can maruli. Araya keneh di dinya di baturan ku palebe, Pa RT jeung sawatara tatangga nu dareukeut. Ngariung di tepas sawareh di tengah imah sawareh ngahaja rek ngadon ngobrol. Jang banya, bapak teh kacidareuwasna pasang nguping wartos ngeunaan punana. Dugi ka ayeuna teh bapa teh can ngartos ieu da. Can kenging keterangan nu jelas atuh. Na kumaha kajadianana nu tumiba ka punanak teh? Naha nabrak atawa aya nu nabrak? Atawa tabrakan di tengah jalan? Saur padewa bari neuteup ka subana nu harita diuk bari ngalahun nyiwina. Mun ena mangga teh can terang atuh teh. Da tadi naroskeun ka tuang rai teh teu terangeun margi ayeuna teh can ulinga saurna teh. Cek Pa RT milunanya da pugugeus hayang nyaho ti tadina kene. Kieu salosna mah Pa, derek-dek subana nerangkeun kajadian nu tumiba ka Sugita dumasar kana katerangan ti polisi teh. Dibejatkeun nurutkeun katerangan batur da subana sorangan mah teu nyaksian. Tah kitu numutkeun katerangan ti polisi teh. Dan nu mariosna mah anjeunna, rupina jang Sugita teh ngalamun atanapi nunutan. Duka kumaha tu pokona mah mobilna meng par ka sisi nubruk tihang listrik upami telepat mah kitu Pa. Cek subana mungkas caritaanana. Atuh sarerea carolohok bengong sabab eta kajadian rada teu kaharti ku akal. Disebutkeun Sugita nunutan asa piraku dawa mawa mobil teh can jauh-jauh teuing. Teu kudu nunutan disebutkeun ngalamun da Sugita teh keur gerah keur bungah jeung senang hate. Moal bisa ngalamun anu teu puguh kitu. Ku sarerea teu bisa nangtukeun yakin da puguh geus kitu kanyataanana. Paingan atuh. Mun kitu mah geus tarik cilaka we meureun sabab eta teh salah sorangan. Mana kitu ge teu hati-hati atawa mobilna aya karuksakan meureun atawa aya nu ngagokan. Tapi keun bae sabab ayeuna mah geus kaliwat. Ngan bapa teh panasaran ari mobilna di mana ieu teh? Padewa naroskeun lantaran ngarasa lebar ku mobil nu alus keneh. Rumawi mobil nama parantos dicana kunu berwajib dicana ka kantor polisi. Margi bade diayakeun pamariosan ulangkung taliti tur ati-ati. Naha naon margina bilih akibatina karuksakan mobil teu karoris. Atanapi bilih aya kalepatan sanesna da moal aya kajantenan cilaka upami teu aya sababna mah. Tak itu maksudna mah Pa mugi-mugi we sing kapendak sabab musababna.
Cek Subana nerangkeun kaayaan mobil nanu geus ditarik ku pihak kapolisian. Oh, jadi kitunya kaharti atuh aya kitu mah. Yakin kena aya pamarios anu taliti. Ngarah kaharti sabab musababna. Dasar geus tarik cilaka we, najan kaayaan hade jeung teu aya naon-naon oge keukeuh we aya kajadian cilaka geuning. Cek Padewa bangun handeul lantaran kaputra nu meujehna dipikanya keur meujehna jadi pamujian sabab aya dina kamajuan sagala widangna. Muhun kitu Kang Dewa, urang teh bet asa kaleungitanya meni asa diheulang ari kieu carana mah. Da puguh kawitna mah meni bungah gaduh naon teh? Budak anu maraju teh taya harepan kana susah atawa sedih. Tapi naha bet dak dumadakan aya kajadian kieu? Aku mah atuh tadi tanya naun margina tiasa angkat-angkatannya lira. Saur Ibu Warti miluya mairan. Kieu ayi, ayi tadi teh pun anak teh ngandreukeun heula si Nyai sareng Wina. Salajengna pun anak mios deui nyalira saurna teh bade meser obat kalaka kamu di sawah. Nanging teu kantos lami bet sumbing Den Subana nu masihan wartos yen pun anak cilaka tak kitu. Ah, tos kitu we tarik cilaka panginten. Teu disangka-sangka bet kenging kacilakan di jalan. Saur Padewa jiga numang handeulkeun teu weleh emut kaputrana nu geus karijena. Nah, saurya satukang da paras kalangkung ayeuna mah gan. Mugi-mugi we Den Sugita teh sing ditampi iman Islamna, sing dihampura dosa perdosaanana kunu kawasa. Da mana kitu ge tos dugi kana titis tulis na panginten kedah mulih ka jati mulang ka asal, kumaot jalan kitu. Tembal Pak RT Daria pisan. Nyapih nuker ngumar kasedih lantaran munhaben wai ngobrol kenu cilaka tangtu bakal namahan kasusah jeung katunggaraan. Saterusna ngobrol teh kanul-kanul lain-lain nyaritakeun nu teu puguh jujutanana. Bari ngabeberah nuker saredih ati nu ngobrol teh kebat nepi ka tengah peuting akhirna Pak RT jeung baturna nungtutan barali ari Padewa jeung kulawarga Subana geus mimiti sarare. Gancangna carita kajadian numatak sedih geus kaliwat sarerea bisa mopohokeun deui kana eta kajadian. Malah Nyi Sapitri geus berag deui jiga sasari, teu inget wae kana maot mimitina Nyi Wina diririhan ku Padewa jeung Garwana, tapi kulawarga Buwarti teu mikeun. Da cenah asa namahan keung, asa kaleungitan teuing atuh akhirna mah Nyi Wina tetep tumetep wae jeung indungna, ongkoh leutik keneh deui can meujehna papisah jeung nu jadi indung, sarta kacida dipikanyahna ku Subana jeung Bidarya minangka Uwana. Meunang kirawanci dua taun ti harita kaayaan biasa deui. Tara aya nu matak reuwas, tara aya nu matak sedih, estu galumira sarta hirup senangah-nangah ning. Tapi hanya kacan barisa rumah tangga secara biasa, lantaran Nyi Sapitri teu daek kawin deui, lamun lanceukna nu dua can baroga pamajikan mah. Eta ge geus loba nu daratang secara satria ka Buwarti, tapi Nyi Sapitri tetep teu daek narima. Sedengkeun Subana Widarya masih keneh resep lelengohan. Can harayang boga pamajikan jiga nu harayang keneh usaha sorangan, ngabelaan indung jeung adi, atuh di imah Buwarti tengan kulawarga sorangan bae. Can katamah kunulian ari Nyi Wina beuki gede bae awakna morontod kawan tu hade piara. Dahareun cukup pake ginding duit loba sarta pada mikanya ah ku sarerea, ku indung ku nini jeung ku uana, jiga jimat we Nyi Wina teh estu pada mikanya ah pisan. Tapi para wargi sadaya kagumiraan kula warga Buwarti teh teu bisa langsung salirana. Sabab mega hideung geus mimiti di mayungan kula warga Buwarti. Kabungah jeung kasenang geus mimiti diganggu ku hama. Mimitina Nyi Wina nu kira-kira umur 6 taun ulin ka sawah jeung ninina, ari di sawah bet dumadakan manggih lentah. Basa Nyi Wina leumpang dina galeng aya lentah napel kana sukuna, budak teh jejeritan. Bari jeung ajret-ajretan lantaran sieun ku lentah. Nu napel dina sukuna pungkuh we para mitra sadaya, bubar tiga reuwaseun lantaran ku lentah teh kacida sieuna. Ya, Widarya, tulungan budak ieu tulungan. Buwarti kalah kajejer wetan bari unur-unuran. Sedengkeun Nyi Wina jejeretan jasieun kulentah, dina kaayaan kitu Widarya keur luntang lantung mapai galeng, bari nempoan pare nu keur sumedeng beukah. Reuwaseun barang ngadengeun nu jejer wetan, geuwat lumpat muru inung sanggeus nepi ka dinya buru-buru nanya bari melong semugugu. Aya naon, Bu? Bu? Aya naon, Bu? Aya naon? Pokna bari terus luak liur. Eta,
Eta aya lain tadina suku budak. Turungan cieun. Cieun ibu mah cieun. Buar tinunjuk kana suku nyidina. Ari budak jejeritan ceurik bakat ku sieun jeung deui sukuna karasa ateul. Da lentah geus mimiti nyerot getih, awak lentah teh tadi lepet ayeuna mah ngadak-ngadak kembung. Waduh, nah aya lentahnya. Da biasana kita raya nu kieu. Widaria rada gugup tapi masih kena inget karana ngusir lentah ku siwal ngaluarkeun rokok tuluy nyabut sabatang sarta dipesek di ala bako na wungkul. Eta bako dicayan saeutik tuluy dipeureut sinanyak celakan kana sungut lentah. Celak-celak cai bako kana lentah menderan kana sungut na porosot luk lentah murag ari urut nyocok bejil getih suku nyibina jiga tasraheut bae. Tah geuning lesot bae hanjang kadinya bising napal deui kana suku budak. Sok buru-buru bising kaburu manten. Kabur ke geramun tegancang-gancang mah. Buarti buru-buru ngais nyibina. Ari Widaria buru-buru nyabut peso balati. Nu aya dina cangkengna seret lentah dikeureut purial getihna bijil meni burahai beureum. Hai, ayeuna mah. Engal mulih, Bu. Ulah lami teuing di dieu. Abdi geus sakedap deui mung kantun ngalongok ka palih ditu. Ceuk Widaria bari nunjuk ka tebeh kaler. Atuh para wargi sadaya, harita ge peso balati disesepkeun kana cangkeng najan pagawean di sawah ge Widaria mah ngadukur mawa-mawa peso sedengkeun mun aya pagawean beurat cukup kunitah batur wae. Nyarek balik ibu mah sieun ku lentah. Isi aya deui. Kade ujang sing hati-hati ulah lalawara di sawah teh. Ceuk Buwarti bari terus leumpang mapai galeng. Bari ngais incuna nu katelah nyiwina. Bekilila beuki jauh ti Widaria nu harita geus ngaleos ka beulah kaler. Panon poe geus mengok ngulon panasna masih keneh moreret. Dina kaayaan kitu Widaria masih keneh aya di sawah kulantang kulinting. Nalingakeun kaayaan di sawah ngaroris pare bisi aya urut hama. Tapi tetela pare namah alus kawan tuha de piara jeung miara make elmu anu cukup. Sedengkeun Nyiwina jeung Buwarti harita teh geus aya deui di imah sarta dariuk di tepas hareup. Malah Nyi Sapitri ge aya di dinya. Bari ngobrol nyaritakeun nu tadi kajadian. Kunaon si Nyai teh, Bu? Nah, sampeanana getihan geuning. Ceuk Nyi Sapitri bari ngusapan suku anakna. Nu masih keneh getihan. Lantaran tapak nyocolentah teh bijil getih bae, meninga berbeut tapi teu karasa nyeri. Teu kunaon Nyai ieu mangan sakadari cocolentah. Tapi da teu lila sabab kaburu di paehan ku lanceuk hidep Widaria. Untung tadi teh caana pajauh jeung guana budak teh. Atuh katulungan keneh lentahna bisa lesot. Buwarti nerangkeun anu tadi kajadian ciga tenang jeung taya kareuwas. Tapi cumerapna ka Nyi Sapitri matak ngajenghok sabab gila ku lentah boro-boro nempo jirimna kakara ngadenge ngaranna ge sok ginggiapeun. Aya lentah na nyocok kitu ka si Nyai, Bu. Atawangan ngarayap bungkul. Ih, gila mending nguping lentah-lentah kitu mah. Nyi Sapitri nungkupan beungeut. Geus kitu kerewek ngarawu anakna di pangku bari diusapan. Nyiwina mah ngahenen we jiga nu teu ngarasa naon-naon kariwas jeung kasieun. Basa tadi teh aya nu nyoco ayeuna mah jiga teu ingeteun. Bener Nyai nyoco lentah teh sabab basa dikeureut ku peso teh. Getihna mah geus loba. Tapi teu naon da teu matak bahaya yeuh. Nan ibu mah rada kaget lantaran ka tukang-tukang mataraya lentah di sawah urang mah. Paling-paling eleung sing sakapeung kitu goge. Kitu gitu loba, tapi ayeuna bet aya lentah geuning. Sieun ibu geura ka sawah teh. Ceuk Buwarti bari ngabirigi di ginggiapeun, inget deui kana lentah nu tadi nyoco incuna kacipta bae dina sawanganana. Nya Bu abdi geuda sieun rek ka sawah teh ah. Moal-moal ulin ka sawah bisi aya lentah. Malah si Nyai ge ulah dicacanak Bu bili dicoco deui mangkaning lentah masok nyerut getih. Ih, galila teuing. Geus welah ulah nyaritakeun kitu bisi kaimpikeun. Mangkaning ibu mah babari leuwas ongkos sok inget wae mun manggih ka sieun teh. Ibu Warti nyarek ka anakna, jep jarempe sedengkeun Nyiwina hayang turun tina lahunan indungna, tuluy leuleumpangan kana teras jiga nu teu boga rarasaan. Teu sieun atawa leuwas jiga indung jeung ninina. Ari Nyi Sapitri para mitra jeung Bu Warti ngarobrol kanu lain-lain. Tuwani nyaritakeun lentah malah akhirna mah nyaritakeun nu teu puguh bae. Bari ngadaguan Subana jeung Widaria nu can baralik ti pagawean. Harita teh panon poe beuki ngulon bae akhirna nincak kana wanci asar. Bareng jeung kitu Subana datang ayeuna mah balik ti kantor.
tara kana mobil, lantaran mobilna diomean keneh di bengkel, ari nu weuteuh tara daek make, pajarkeun teu inget bae kana kajadian nu tumiba ka Sugita. Padahal mah geus kaselang ku waktu kurang leuwih 2 taun. Tangkin geus datang, cing sadiakeun cai enteh Nyai. Itu uasi Nyai, sadiakeun tua katuanganana, da tangtu capeun meureun. Buwarti ngareret ka Nyi Sapitri nu harita terus ngaleos ka dapur sedengkeun Nyi Wina muru ka uana nu kakara datang. Leungeun Rangga hayang dipangku. Wa, tadi Wina gege lentah, sampean nyeri keneh, wa. Budak teh celemeng. Kasubana mah nyarita rek dicocolentah. Puguh punten, yen dicocolentah puguh we subana reuwas. Sabab budak teh geus nyahungeun kana lentah. Sigana basa Buwarti jeung Nyi Sapitri ngobrol ku Nyi Wina didedengekeun nu akhirna nyaho kana ngaran lentah nu tadi mah teu nyahungeun. Naleres si Nyai dicocolentah kitu, Bu? Nah di mana atuh? Make ngalaman dicocolentah segala rupa geuning. Cek Subana bari nunatas kana meja. Panon ngareret ka indungna. Terus mangku Nyi Wina bangun geugeut. Bener Ujang tadi teh dibawa ulin ka sawah ku ibu, tapi basakeur leuleumpangan dina galeng budak teh jajeritan. Atuh horeng teh sukuna dicocolentah geuning. Ngan untung aya Widarya bisa buru-buru katulungan. Jawab Ibu Warti kapaksa ngobrol ke deui lentah, da tadi mah geus embung nyaritakeun sieun inget bae. Oloh, nah aya lentah di sawahnya. Di sawah mana, Bu? Subana reuwaseun da kakara harita ngadenge lentah di sawah. Eta di sawah kalereun imah, teu jauh ti dieu oge da memang bener di dinya teh baheulana mah tara aya lentah. Dan sok aya di sawah mah di deukeut rawa nu diurus ku Mang Uu bareto teh. Kaget cing ningali Nyai, mana urutna? Wa ningali. Yuk wa, cek Nyi Wina bari ngusap sukuna. Tapi ayeuna mah getih geus saat ngan aya keneh ceda. Kusubana diusapan keur kitu kurunyung Nyi Sapitri datang. Bari mawa cai enteh jeung susuguhna, sor disodorkeun ka lanceukna. Ari Nyi Wina dipangku ku manehanana. Ngariteulah Kang, sok ka dieukeun Wina mah. Sok atuh yeuh, atuh pangku heula akang rek disalin heula baju. Subana canwa kabarang dahar ngan ukur nginum sargot. Geus kitu mah asup ka kamarna ari kaluar geus ganti pakaian ku paranti di imah. Gek diuk urut tadi tuluy narimakeun nu nyadiakeun dahareun. Sabot keur barang dahar kurunyung Widarya datang ka ciri keneh kesang ngucur luut leet. Da puguh tas ti sawah tea. Kalacat unggah kana teras tuluy asup ka tepas bari rarat-reret gek diuk dina korsi nu kosong keneh. Yes. Ning Akang teu sumping. Kuma beres Kang? Cek Widarya. Naonan anu beres teh? Subana malik nanya bari ngareres. Pada malahan apaan kamari teh nyaurkeun yen bade kagungan proyek nu enggal. Kuma cios terpin teh? Cek Widarya bari nyokot rokok nu ngagoler dina meja. Lenyun udud hasilpna menimulek. Oh eta can beres. Sabu kakara rencana tapi muga-muga we jadi. Sabu geus aya kembangna bakal dipasrahkeun ka urang. Ari di sawah kunaonnya aya lentah di sawah teh mani asa rareuwas teuing. Kumaha deui Kang akan ngadenge beja cenah Nyi Wina dicocol lentah? Cek Subana jiga nu can percaya manehna melang ka Nyi Wina. Nya Kang abdi ge heran nya. Saob di sawah teh bet aya lentah geuning. Geus taun-taun abdi digawe di dinya kakara tadi manggihan lentah sarta nyoco deui ka budak. Ngan untung ge kaburu katulungan da abdi can pati jauh tadi teh. Tapi akeun bae tong jadi pikiran da geus salamet. Pir kala-kala lentah biasa di sawah lah. Cek Widarya ngaregregeun hate Subana. Padahal hate namah teuing naon sababna. Bet rada teu puguh rarasaan sur sere inget wae kana lentah nu geus dipaehan ku manehna, getihna beureum. Nyatana naon eta ge da geus kaliwat jeung budakna teu naon-naon, tapi eta we asa heran di dinya bet aya lentah. Sabab biasana mah tara dalamun usum katiga sok saat sawah teh malah sok garing. Jadi asa kurang kahar ti mun aya lentah teh. Mun di sawah rawa mah pantes da memang sok loba di dinya mah. Geus aya ti baheulana ti jaman Abah keneh. Temal Subana ciga nu keukeuh panasaran tapi da teu aya jawaban nu pasti. Tetep we teu kateguh sabab musababna. Adina nganukur unggeuk tanda sapikiran. Ari nu jadi sabab pangna Subana mikiran bae lentah, peuting tadi manehna ngimpi nu kacida gorengna. Tas kadatangan jenatna bapana Basamin, sarta Basamin katempo bahamna pinuku getih meni burahai beureum, mataku kurayun.
dina eta impian teu kungsi aya carita, teu aya nu ngomong nu hartina mah ngan ukur patepung wungkul. Kari-kari ayeuna rada aneh, atuh pikiran Subana jadi teu tentrem lantaran impianana dikaitkeun jeung lentah nu nyoco nyiwina tea, tapi eta impian teh teu dibejakeun. Tos Kang lah ulah ngobrolkeun bae lentah. Abi masuk gegebegan gila ku ngadengena oge. Teu hoyong terang kana rupina lentah teh. Ih, meni sieun. Lah sigana teh huluna ileung-ileungan teras luncat nyamar suku. Ih, sieun teuing lah teh hayang patepung. Tos Kang lah ulah ngobrol geuneu kitu barina oge. Ceuk Nyi Sapitri bari nangkeup anakna, manehna mah tetep leuwih sieun ku lentah. Nya geus atuh nu sejen we ngobrol mah tong malikan deui kana urusan lentah. Geus kaliwat ieu mah. Ieu urang dalahar anggur mah. Da ibu geus lapar ongko. Ubar tinangtung tuluy ka tengah imah, rek nyadiakeun sangu jeung lalabuhna. Atuh Subana jeung Widarya teu nyaritakeun deui urusan lentah, ngobrolna pindah ka nu sejen. Maso heula para mitra. Para mitra kaum dangu, sanggeus dahareun sadia sarerea pindah iukna. Katengah imah ngariung di tempat dahar berak dalahar balake cerakan bangun gumbira naker. Nyiwina katara bungah meni sagala di dahar, buwarti leuwih bungah. Ari sabab anak incuna marinang kabagjaan najan basamin geus maot oge geus teu aya dikieuna, teu ningalkeun turunan nu balangsak malah mah ku jasana Subana, dulur-dulurna jadi leuwih maju. Panon poe geus surup kaayaan geus maju ka wanci sareupna. Malah Nyi Sapitri geus beres nutup-nutupkeun jandela, buwarti geus ngahurungkeun listrik sarta geus sagala beres keur nyang hareupan peuting. Samemeh wanci magrib nyiwina ulin keneh dina teras jeung indungna. Ari Subana geus kacai keur wudu, Widarya ngabaheuhay dina korsi bari udud. Tiga nama tenang pisan kaayaan bekilila bekire perepan, akhirna ti masjid kadenge sora bedug magrib, disusul kunu adan. Ngadenge kitu Nyi Sapitri buru-buru mangku anakna dibawa ka jero imah, brung panto tepas ditutupkeun ari Subana geus init ka masjid rek salat berjamaah. Kira-kira wanci liwat magrib malah mageus ngahareum kana wanci isya. Buwarti jeung anak incuna ngariung di tengah imah ngan Subana nu eueuh teh. Lantaran di masjid keneh, harita kaayaan rada beda jeung biasa asa keueung jeung geuman. Meniti isin cara di astana we, rehe comrek teh lain bobodoan, padahal mah lampu ngemprai caang. Sora jarum disada taktik-tak, jarum beker maksad teh. Di luar reang sora gaang jeung jangkrik, sakapeung sok ngadenge sora mobil nu ngaliwat. Dina kaayaan kitu para mitra, nyiwina gawena purang-purang ngaspuringis bae. Siga nunahan kanyeri diuk henteu tenang sakapeung nyarane kana korsi, sakapeung ngajogo, sakapeung sila jiga budak lalaki, lila-lila ngaranghik cerik jiga boga kanyeri panon katara geus loyo. Panon loyo teh jadi rada ieu para mitra sadaya, katingali kurang berag gitu. Kunaon si Nyai teh nya tos tunduh Nyai? Nyi Sapitri nanya ka anakna bari tuluy dilahun kumanehanana. Ari Widarya jeung Buwarti ngan ukur melong sedengkeun budak unggeuk bari ngusapan sirah. Meureun canyaho kana ngaranna. Padahal manehna teh ngarasa lieur meni asa ngubeng. Imah ge asa tibalik tapi budak canyaho kana panyakitna. Atuh ditanya tunuh ku indungna teh geuwat mangut jiga nu bungah asa rek diubaran meureun. Yuk urang bobo atuh yuk. Jung Nyi Sapitri nangtung tuluy asup ka kamarna bari ngelek nyiwina. Goledag ngagoler bari mepene anakna mimitina mah nyiwina ngahep-hep bari peureum. Kuindungna diusapan bangun deudeuh, tapi lila-lila nyiwina gugu dibegan wae bulak balik teu daek cicing. Sakapeung nangkarak sakapeung nangkuban, sakapeung nyangigir bari rumenghap jiga nu eungap, tapi teu ceurik atuh Nyi Sapitri kaget da ka karaharita anakna rewel jeung hese sare. Kunaon Nyai? Ieu rata napi kumaha? Sok atuh geura bobo. Budak teu nemalan panon kalah kamolohok neuteup kana lalangit kamar. Sukuna digaroan jiga nu arateu lila-lila korejat budak teh hudang. Tuluy ngagaro sirah bari muringis jiga namah teu puguh rasa. Beuh, kunaon budak teh nya? Cik hate Nyi Sapitri bari milu hudang. Gap ngarampatarang anakna tetela, haneut meni nyongkab tuluy ngusap sukuna gebeg Nyi Sapitri ngarenyap. Sabab suku budak baseuh jiga tas dicocok kala panas menipating haream. Ibu, ibu, kadieu bu.
nyisapi tringa geruan buwar ti jiganu sieun. Atuh puguh buwar ti jeung Widarya reuwaseun duanana pating koreja tuluy arasup ka kamar. Aya naon, Nyai? Aya naon meuli ngareureuwas ka ibu? Aya naon, Nyai? Kunaon gura gero jiganu sieun? Widarya bari melong manehna ge ngarasa reuwas lantaran melang ka nyiwina. Ieu, Bu. Kang, si Nyai sukuna baras bareuh. Jeung deui teu daek sare geuning gawenangan kuring gasahan bae. Sirahna meni karaosa nyongkap. Cek Nyisa Fitri bari mangku anakna. Atuh buwar ti geureuwaseun sarta ujug-ujug inget kana lenta. Rai punukna ngadak-ngadak pating puring kak teu puguh, gek diuk dina kasur, tuluy ngusap suku nyiwina tetela panas nyongkap. Be, dah kunaon atuh ieu Nyai boa-boa peda dicocol lenta téa nya? Teu geuning sukuna ieu urut dicocol téa. Ah, malang ibu mah. Kudu kumaha nya mun geus kieu nya ujang atuh cing kumaha kira-kira? Buwar ti ngareret ka Widarya. Mun ditanya can ngajawab kalah kagap nyekel suku nyiwina. Disasar bari dirarasakeun tetela panas liwat ti misti jeung deui karasa suku budak teh leuwih gede hiji tana yen ngabareuhan. Muhunya bujiga urut nyocol entah ite. Nah make bareuhnya dataran naon biasa mah pedah ka budak we kitu atawa kumaha nya? Widarya kalah kamaliknanya manehna ge teu ngartieun kana kaayaan nyiwina. Yang dokter atuh ujang ulah ngantep wae bisi parna parna manten. Jung buru-buru teang tina ka dieu ngarah ka tulungan. Buwarti katara gugu. Ah, tong yang dokter canak we budakna ka ditu budak. Aya kene waktos wayah kieu mati asa ka bumina. Yuk Kang anterkeun. Cek Nyisa Fitri bari nangtung ari nyiwina di pangku ku Buwarti. Tah bener kitu yuh urang ka ditu we ku urangna. Ulah yang dokter abis asa riweuh. Sok gradangan urang rek ngabijil ke mobil heula. Akang rek ngabijil ke mobil urang naon teh bawa budakna ka ditu. Widarya bari tuluy ngaleos kaluar satuluyna init ka garasi rek ngabijilkeun mobil. Teu lila geus gegereng-gegerungan di pakarangan. Nyisa Fitri teu talangke geuwat bijil ti tepas bari ngais nyiwina. Ari buwar ti teu milu sabab imah teh teu aya nu nunggu. Kalayan teu loba catur deui gius mobil init ngajungjung ka imah dokter. Akhirna les teu kadenge deui sorana buwar ti meni ngarahuh. Tuluy asup deui ka tengah imah geuk diuk bari ngalamun lantaran teu aya batur. Kumaha mun si Nyai katutuluyan mangkaning hincungan hiji-hijina. Budak geulis pikir sepen, tapi tenang we ada geus dibawa ka dokter. Sugan we buru-buru katulungan. Moanya teu bisa nyageurkeun model kitu. Ceuk hate Bu Warti bari nanggeuy gado. Semu bingung pisan jeung reuwas loba kahariwang. Kaayaan kalah kabeuki ti iseun komo da Bu Warti ngan sorangan. Subana can datang ti masjid atuh karasa keueung ku Bu Warti. Meni asa nu ngelis teu aya batur mata koream cicing di imah. Malah keur kitu kadenge aya cicir di pipir imah kadenge mata keueung. Ih, ulah deket-deket ka dieu ka ditu ka sabrang ka Palembang. Ulah ngaganggu kana keur tenang. Urang mah geus lain-lainna deui, beda alam, beda kahayang. Urang hare-hare hirup we ayeuna majung ka ditu geura nyingkah. Ulah rek deket-deket ka dieu, mun juri geura nyingkir, mun setan geura nyingkah, mun karuhun geura kabur, nuhun dilongok mah. Keun bae da barudak mah calageur balageur barungah baretah jeung jarag-jag. Cik Bu Warti bari luah lieu keungeun. Manehna sing-sing sisinglar da sieun aya jurig meureun tapi cicir teu daek jempe kalah kana ngadeukeutan jigana teh. Nu tadina di pipir imah pindah ka tepas atuh meni maruringkak bulu punu. Bu Warti teh jajantung meni ratung. Hate pating sareblak. Rei-rei kulit beungeut asa kandel. Panas tiris pating hareup jeung pating saria. Ae-ae, nah bandel-bandel teuing cicir teh nya jurig atawa karuhun ieu teh. Rek naon datang ka imah aing barina oge, hari nyingkah ka ditu nyingkah, ka sabrang ka Palembang ka ditu. Ceuk Bu Warti satengah ngagorowok bakat ku jengkel, jeung diseun kabina-bina meni asa teu beungeutan. Ari rek incah bujur karasa berat, teu bisa nangtung camak blek we para mitra sadaya dina korsi bari ngaleper. Asa heula para mitra. Para mitra kaum dangu, sora cicir jiga nu ngahajakeun, dihirisada beuki tarik jeung kerep malah makeur kitu di dapur aya nu ngagolomrang. Sora ketel dibantingkeun puguh we Bu Warti meni ngagurubug bakat ku reuwas awakna ngaleper jiga nu kabulusan. Ih, naon deui eta teh nya?
Riliwa atau jurig? Cek Bu Warti bari luah klieu kayang lumpat teu bisa. Ditepas aya cicir disada di dapur aya nu ngagombrang atuh asa dikepung jurig. Tapi barang keur ngadegdeg torojol aya nu datang ti dapur, hiji sato purah malingan lauk kucing belang nu tatangga Bu Warti. Harita leumpang bangun tenang bari ngege lauk asin sapotong. Ku Bu Warti katempo pisan kurunyungna tina lawang dapur. Ramjadol sia, kucing tiga belak polo deuleuh ka aing teh ningareureuwas. Hayang ditakol sia ku aing. Dosa sia dua kali deuleuh ngareureuwas. Jeung mau kulu asin, rasakeun sia hukumanana. Gep Bu Warti kana asbak nu dina meja. Siuk balawar dibalangkeun kana ucing. Plos ucing teh lompat ka kolong meja. Palantrang asbak kana ubin. Nyeu, ucing teh dina korsi disada di kolong. Tapi pas hanapeun Bu Warti atuh meuni ngarempod Bu Warti teh, murejat nangtung bari ngejat dasieun di koet ucing. Kop kana sapu tapi samemeh dibawikeun ucing lompat manten ka dapur bari disada eong-eongan. Kumrang aya di sora jigana teh ucing teh kabur bari ngadupak turun panci atuh beuki keuheuleun we Bu Warti teh. Sar ucing garong sia ngahina ka aing. Mun beurang disiksa sia ku aing deuleuh. Dasar tiga bleg polo sia teh. Ngan maokan wae pagawean teh. Isukan diracun sia ku aing rasakeun ucing garong sia. Bu Warti kukulutus reuwas jeung ambek ngajadi hiji. Nu akhirna kutuk geneng sorangan gek biuk deui dina korsi tuluy ngalamun bari ngahega. Bakat ku cape tapi barang keur jongjon ngalamun crit-crit aya sora cicir di tepas. Anger we para mitra dina urut tadi. Rei bulu punuk Bu Warti carengkat deui meni pating puriding. Pating puringkak meni asa kanel tikoro asa garing bakat ku sieun tungtungna gero ngagorowok ngusir cicir nu disada di tepas. Halik sia nyengka sitan, nyengka. Asih teh meni kabina-bina teuing nya. Nyingkieu sia tong deket-deket ka dieu deuleuh. Mantong, mantong sia jurig. Sorat tari kadenge kaluar jiga nu siwah we Bu Warti teh. Nah atuh ari celengkeung teh ti luar aya nu nemalan. Saha nu mantog teh Bu? Nah make ulah deket-deket ka dieu. Horeng teh subana nu kakara balik ti masjid. Basa Bu Warti harita teh gogor hokan. Kakara jual pisan ka tepas subana mah. Malah keur muka panto atuh meuli ngagebeg Bu Warti teh sabab di luar aya nu nemalan. Sora rada apa? Saha subana teh? Pokna bari melong ka tepas muhun abdi mah Bu. Nah make dipiwarang mantog naon sababna atuh? Jawab subana bari asup ka jero panon rarat reret ciga nu panasaran. Hih. Ari sugan teh jurig bubut tas disiksa. Kusieun ibu teh nuhun atuh ujang buru-buru datang. Mun teu mah ibu teh bakal kareuwasan. Di imah teh weuh batur ongkoh loba jurig di imah teh ujang. Cik Bu Warti bari diuk deui. Ayeuna mah hatena tenang memeusan. Ngan cape meni asa jiga nu tas lompat jauh subana colohok gek diu. Na kamarana Widarya jeung si Nyai? Aya jurig naon di bumi teh? Aya jurig cicir, aya jurig kucing. Ari barudak keur ka dokter bieu teh. Apan si Nyai kalah kareeng sukuna bareuh meni mata kariwang ujang? Saha nu bareuh sukuna? Nyiwina. Hah? Nyiwina atawa indungna? Subana meni colohok manehna ngarasa reuwas ngadenge kitu. Nyiwina, sajabati kitu teh anakna panas, awakna yeuh. Lain anakna awakna. Gawat dibawa ka dokter susuganan katulungan. Hariwang ari diantep wae mah meni nyongkap panasna teh. Hariwang pugo oge. Jawab indungna Daria Naker. Ayeuna mah geus teu geumpeur jiga tadi. Nya nuhun ari tos ka dokter mah dicanak. Abdi Hariwang bisi aya balukarna tina dicocol lentah teh ya. Da saaneh bet aya lentah di dinya, pan biasana mah tara. Tapi muga-muga wae teu matak naon-naon ka budak. Jeung didana make bareuh da pan biasana mah lentah mah tara aya racunan, Bu. Lentah matarang anung racun nganyisip keti wungkul. Barangkeur gunem catur kitu di pakarangan kadenge aya mobil eureun. Deuri lapanto tepas geus muka torojol nyisapi Tri datang bari ngais anakna. Leungeun katuhu mawa bungkusan obat. Tah geuning geus datang barudak teh hadena we aya dokter keneh meureun nya. Kumaha cenah Nyai? Tah teu matak bahaya jeung moal matakna naon deui? Bu Warti teh sabar. Subana mah tenang bae panon melong kanu ka karajol. Ah, tina naon saur nama bungun. Mung panas we dipaparin. Yelah nong kanggo nyegah jaram tina rentah saur nate. Mugi-mugi ayah hasiatna kanggo nyagirkin pun anak. Jawab Nyi Sapitri bari nuna obat kana meja. Ari Nyiwina katempo beungeut na pias jeung deui. Teu berag jiga sasari sorot panon katingali layu. Mung hanya kalawaktosna kabujeng seep para mitra.